Untuk saudari Nurul Kamila, coba Anda buka sohibah 2 paslon P. Ahkamil Ikhram. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal Pi Ahkamil Ikhrami tetep dina nyaritakeun pirang-pirang hukum ikrar. Bahwa sareng ari itu ikrar, lugotan ceuk lugot al isbatu eta kadar-kadar netepkeun. Wasar'an jeung ari ngaran ikrar ceuk syara, ihbarun eta ngabejakeun pihakin kana hak alal ukiri ka jalma anu ikrar. Fahorojat maka kaluar naon asyhadatu nyaksi li annaha karena saestuna itu syah saestuna itu ikrar ibarun eta ngabejakeun bihaqin kana hak li ghairihi manfaat pikeun kuring alal ghairing madarat kabatur wal mukir bi sareng ari ngaran wal mukir bi sareng ari barang anu ikrar durbani eta kabagi dua bagian ahaduhuma ari salah sahijina itu durbani hakullahi ta'ala eta hakna Allah ta'ala kasir koti seperti maling wazina sarang zina. Coba Anda urangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal Kiai Musoni preng ngajelaskeun pirang-pirang hukum ikrar. Ari ngaran ikrar teh eta kabagi dua, aya ngaran ceuk lugot, aya ngaran ceuk istilah. Ari ngaran ikrar ceuk lugot teh nyaeta al isbatu hartosna teh kadar-kadar netepkeun. Contohna teh saperti netepkeunana hideung ka si jae tah eta teh nu dingaranan ikrar ceuk lugot. Wasar'an jeung ari nu dingaranan ikrar ceuk syara teh nyaeta ihbaru bihaqin alal mukiri ngabejakeun hak ka batur. Pahorojat maka kaluar ku kecap ikrar nyaeta asyhadah. Nyaeta asyhadah. Liannahu karena saestuna itu ikrar teh eta teh ngabejakeun hak pikeun kur. Ngabejakeun hak anu manfaat pikeun kuring jeung anu madarat pikeun batur. Kalau korbi sareng ari barang anu diikrar keun teh eta aya dua. Kahadumma ari salah sahijina itu ikrar itu barang anu diikraran teh hakullahi ta'ala eta hak Allah ta'ala. Contohna teh sapertikeun maling sareng zina. Ari anu nomor kadua teh nyaeta hak adami. Contohna teh saperti nuding hiji jalma. Tari anu ningaranan hak Allah mah eta mah meunang bedona. Eta meunang bedo. Tari hak Allah mah eta mah meunang bedo ikranna sabab contohna hak Allah misalna teh kuring kamari geus jina. Terusnya ari geus ngadalila teh geus 5 menit. Ngabedokeun ketang da kuring mah teu jina tah maka eta bedona teh meunang. Malahan mah ku bedona teh matak meunang jadi pahala. Ya cukup. Pertanyaan selanjutnya coba. Jadi kesimpulan anak sebenarnya jadi kesimpulan anak ari ikrar teh tak kabagi dua aya hak Allah aya hak adami. Untuk pertanyaan selanjutnya coba Anda tertib lafaz lugotan dari qauluhu wa huwa lugotan. Tertib lugotan tertibna jadi hobat. Kulantaran hubar tingkah rupa alamat rupa na kudoma sab kalimana isim pron segetna tolong-tolong sabun kesulitan sakit wayan biasa didugikan
Hatur nuhun tina sadaya perhatusanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.